Gerewekan Acep mah ti kamari hoyong bolu ketan. Hoream Acep mamah teh kudu nyieun bararangga. Ah, angen abi teh geus 2 hari digugu teu repeh. Mama Acep hoyong bolu ketan. Pun da Acep mah atuh lalajo wae TikTok. Pal we nu keur viral teh. Pan heula ieu teh 15 menitan, guys. Pinuh kana tiung ludat ledot. Ah, geuning ke ju mozzarella teh Acep 25.000. Cida we ieu mah lamun teu jadi teh. Kedik we ah, mahal lebar. Timpah deui ku adonan tadi, kukus deui setengah jam, jeng jereng jeng jeng. Lah Acep nyanak heula sendokna, teu sabar mui. Viral atuh da enak ieu teh, guys. Mah nya tong dihabiskeun. Nya Acep moal. Sieun we Acep mah. Bener we hoyong bolu ketan teh Acep mah. Ah, syukur atuh ah hari dituang mah. Angger tos pukia pakyu teh Acep teu kengeng.